kepada ad-da'i ilallah wal mujahid fi sabilillah wa fi sabili rasulih Al-Habib Al-Mukarram Habib Ahmad bin Abdullah Al-Kaf dari Jatiwangi kami persilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia panjang umur, sehat walafiat, barakah dunia akhirat. Mugia digabulkeun sagala hajat-hajatna, dilancarkeun rezekina, dilunaskeun hutang-hutangna. Loba hutang tararik ya ibu-ibuna, masya Allah. Seueur hutang ibu. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkat bulan Maulid hutang lunas. Lunas sadayana. Mudah-mudahan nu teu acan gaduh jodoh digampilkeun jodohna. Teu nanaon, nini-nini ge ngilu amin. Jeung incuna. Nu tos gaduh jodoh mugia ditambihan. Ibu-ibu mah caricing. Amin ta'alim bu, dipayun amin, ngomong nu golongan dia mah amin sadaya ya. Abdi ge amin, dipengker alim, alim tak amin. Nah iya, matak salah paham suami istri itu ya seperti ini bapak. Ya seperti ini, doanya belum beres, geus baper ti heula. Nutos gaduh jodoh mugia ditambihan bahagia. Nah tadi alim, ayeuna amin. Nya Habib sih cenah. Sangkina meureun heueuh ditambihan jodohna meureun heueuh. Ditambihan sakinah mawaddah warahmahna, ditambihan bahagiana, ditambihan saleh sareng salehahna. Mugia husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Hamdan nastajlibu bihi ridha wa nastadbi'u bihi su'al qadha. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul murtada. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim wa barik wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Bo kapireng tes sora pamegetna wae ibu-ibuna tadi nuju mireng nami Kanjeng Nabi ngaciciricing wae kunaon. Muncek bahasa Jatiwangi nama ngajeredog wae kunaon. Terang ngajedog terang. Sami di dia ge sami. Oh sami, bilih teh benten. Kunaon ibu caricing wae? Hah? Tidak mengerti, tidak tahu apa belum bisa baper sama Kanjeng Nabi. Hah? Ini jadikan momentum Maulid Nabi ya. Sekarang ini saat ini mungkin yang tahun-tahun sebelumnya kita sering hadir tapi perasaan ini belum kita bisa bawa sama Nabi. Padahal para wanita itu soal perasaan nomor satu dibandingkan para laki-laki, betul? Betul?
anu boga perasaan teh lalaki tak awewe. Hanya awewe, lalaki mah teu boga perasaan. Heeh. Laras Pak? Makanya sungguh mudahnya ketika seorang wanita membawa perasaan itu kepada Nabi Muhammad, dia akan lebih cepat untuk bisa mencintai Sayyidina Muhammad. Awewe mah baperna beda deui ka duit, emas, pokoknya sesuatu nu eueuh manfaat cepet ya. Oleh karena itu ibu tolonglah ya, ketika kita tahu seorang wanita itu berperasa lebih daripada laki-laki, tolong perasaan itu jangan disia-siakan. Arahkan Maulid Nabi Muhammad SAW tahun sekarang, momentum perasaan ini dibawa kepada beliau Sayyiduna Muhammad SAW. Oleh karena itu ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah, ya kalau kita lihat laki-laki dan wanita, perasaannya itu lebih hebat wanita dibanding laki-laki. Contoh ibu ayeuna naik motor duaan jeung pak salakina sama suaminya. Ketika naik motor cek si ibu teh Pak mending jalan ka kiri bae, cek bapak henteu aing mah ka kanan hayangna. Cek awewe teh cek pamajikanna cek istrina nyanggeus dan nurut ka salaki. Leres nurutkeun. Kakarek sakilo bana kempes. Kumaha tah omelan para wanita. Geus pasti cek perasaan langsung nyetrum panjang. Lelaki mah gampang kempes nyanggeus ka bengkel ka tambal ban teu loba mikir. Tapi awewe bari jeung ngeplak si bapak teh kumaha, coba cek urang ge ulah lewat dieu lewat ditu tadi mah teu kempes geus panjang eta diungkitna sampai 3 bulan dah. Heuda perasaan mau nggak mau para laki harus mengakui. Makanya para laki-laki itu harus bisa menjaga perasaan wanita. Setuju Bu? Oh tambah gede irungna. Pukuk itu kahayang teh Beb. Sampai Nabi Muhammad pun lihat, saking taunya perasaan wanita, Nabi Muhammad sangat menjaga. Sangat menjaga. Kalau kita lihat satu saja ayat Allah Subhanahu wa taala ketika berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Lihat perhatikan ayat ini. Allah menghukumi, Allah menentukan bahwasannya tidak boleh menyembah Tuhan selain kepada Gusti Allah. Tidak boleh, hanya Allah. Dan berbuat bakti kepada kedua orang tua. Kedua orang tua berarti sahaya ibu sareng ibu jeung ibu sama bapaknya. Lihat Allah ketika mengatakan ibu dan bapaknya. Apakah Allah mengatakan di situ 3 kali ibu 1 bapak? Tidak. Yang mengolah ini siapa? Nabi Muhammad. Saking cerdasnya Rasulullah, ayat ini ketika diperintahkan kedua orang tuanya laki-laki dan wanitanya, ibu dan bapaknya harus berbuat baik setiap para anak-anaknya. Di situ Rasulullah mengatakan, melihat perasaan seorang wanita, mengatakan ummuka thumma abuka. Pernah dengar hadis ini? Betul? Indung terus bapak. Naon maksudna? Cek rerencangan abdi mah maksudna teh bapak teh kudu kawin 3 kali. Lah. Heunya beda, eta mah beda tafsiran kahayang maneh cek aing teh. Maksudnya di sini apa? Saking cerdasnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengetahui perasaan wanita. Ibu, summa bapak. Coba kalau seandainya dibalik, bapak, terus ibu. Bagaimana perasaan ibu? Nyeri hati. Kunaon sinya? Kunaon? Urang nu ngalahirkeun, nu ngajuru teh urang. Nyusuan, peting-peting hudang, mun gerding urang digendong, leres, dicuciin bajunya, diombehan, segala macam, kurang ku indung. Kunaon bapak 3 kali indung hiji, nyeri hati itu Bu, nyeri hati. Pasti ngomel si ibu-ibu, beri jeung ngomong, Nabi Muhammad mah adil tuh. Tapi lihat cerdasnya Nabi Muhammad, adilnya Sayyidina Muhammad, mengetahui perasaan para wanita, sampai mengatakan ibu. Apa bapaknya kesirihan?
Entunya Pak, ente santai baik. Kenapa? Karena memang lelaki mah terbuka perasaan. Beda perasaannya, berbeda dengan wanita. Makanya ada suami istri ini pelengkap. Laki-laki mah mengandalkan pikirannya, IQ-nya. Ya, kalau perempuan IQ-nya separoh, melengkapi laki-laki. Perasaan laki-laki separoh, yang melengkapinya perempuan. Saling melengkapi hadirin. Saling melengkapi. Itulah perasaan para wanita. Makanya saya bilang sungguh indahnya ketika perasaan itu dibawa kepada Rasulullah. Ketika perasaan itu dibawa ke Rasulullah, sedikit-dikit bagaimana sih Beb yang baper sama Nabi? Gampang. Yang baper sama Nabi itu nggak melihat dan tidak mendengar nama kanjeng Nabi kecuali hatinya akan tersentuh dan tersentuh. Pasti otomatis pikirannya orang yang baper sama kanjeng Nabi, dia tidak akan meninggalkan sunnah Nabi Muhammad. Setiap langkahnya, langkah urang sapopoe teh, langkah nu wajib be nu urang bakal dilakonan punten. Bapak sareng ibu ayeuna ti dieu bakal aruih moal eta rek ngajaradog di dieu. Ada ngajaradog di dieu tek balik. Itu kamu yang di sana itu bagian qosidah ya. Apa santri? Hadroh, mau pada pulang apa mau pada tidur di sini? Mau tidur di sini. Wah. Ya semua juga bakal mau pulang. Ayeuna nu nyaropot sendal ya. Kira-kira baralik make sendal moal. Geus bib ek dipicen be sendal moal lain. Pasti diangge. Ayeuna ngangge sendal kinten-kinten. Tadi we nuju nyopot sendal, kira-kira inget teu nyopot sendalna atas dasar sunnah Rasul atau lupa? Jujur semua yang di sini. Jujur semua yang di sini angkat tangan. Yang inget tadi waktu nyopot sendal pakai keifiyahnya sunnahnya Rasul. Angkat tangan. 1, 2, 3. Waktu nyopot sendal nih inget sama Nabi. Jujur aja nggak apa-apa. Angkat tangan. Kayak diberek ku panitia duit 25 ribuan. 4 orang. Segini banyaknya. Bukan bapak sama ibu tidak tahu teori tentang sunnah Rasul. Saya yakin semua tahu. Beb anganage manusia teh mahalul khoto wa nisyan bari jeung dalil pisan salah ge. Aya nu kitu? Aya. Ya aya di jelema poho masa sakali lain unggal poe unggal menit poho eta mah lain poho. Memang jauh jeung Kanjeng. Memang teu bisa baper ka Kanjeng. Teu bisa baper ka Kanjeng Nabi. Sok ayeuna mulai ayeuna ya. Ya, enggak usah sunnah tambahan dulu kan ada sunnah tambahan qobliyah, ba'diyah, duha. Sok saha nu tadi salat duha nya saeutik. Nu sapopoe bakal ku urang dilakonan, enggak dari ulamanya, enggak dari habaibnya, enggak dari kiainya, enggak dari pejabatnya, semuanya, enggak dari santri dan santriwatinya, enggak dari ibu dan bapaknya, semuanya. Ketika mereka semua serentak selalu berkoneksi, setiap langkah itu adalah langkah kewajiban, selalu diiringi dengan sunnah Rasul, insya Allah kebahagiaan bukan untuk diri kita dan keluarga kita, tapi insya Allah untuk seluruh negara Indonesia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kenapa Indonesia bisa kos ieu maksudna paribahasa ieu pabelit itu pabelit karena jauh ka sunnah Nabi. Sebab sehari-hari aja, jangan jauh-jauh minum. Tadi siapa yang minum? Ya semua yang minum. Kadang-kadang minum masih inget deh kanan tak kiri heula nginum lah. Teori mah kanan, tapi kadang-kadang mun muka aqua ya muka botol ya. Tangan kanan muka. Geus dibuka teh nginumna make tangan loba nu kitu. Seueur teu? Nya ieu kan daek-daek urang bakal nginum satu kewajiban lah paribahasana hayang nginum. Masuk tadi yang masuk WC, kamar mandi, toilet. Masih inget nggak keluar sama masuk kiri kanan dulu? Ada poho. Ai teori mah geus jauh teori ge apal budak leutik anak aing ge apal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi ayo bawa perasaan itu Bu ya. Selalu koneksikan dengan Rasulullah dan selalu ingat sama Nabi Muhammad. Dan ketika mendengar nama Muhammad otomatis aduh, di Kanjeng Nabi euy. Kanjeng Nabi euy. Sama kayak ibu juga kalau seneng sama seseorang. Ya, seneng sama fulan. Misal contoh si Otong, misalkan ayo Otong. Otong bogoh kasih Titin misalkan aya Titin. Eta nu aranat di pikiran si Otong jeung di pikiran Ibu Titin, di mana aya mireng nami Otong pasti sangkina Otong ka bogohna. Itu perasaan.
Lah ini maulid sekarang harus seperti itu. Itulah kunci kesuksesan seorang hamba Allah Subhanahu ta'ala. Siap mau bawa perasaan itu? Siap? Siap? Ya Rasulullah. Ayo sama-sama. Salamun ya Rafi. Barijeng bawa perasaan itu membayangkan wajah Nabi Muhammad. Adfatayaji alamin ya uhailal jud wal ya uhailal jud dewal mawa perasaan teh bari jeung qasidahan di imah 1 menit 2 menit bakal rasa timbul cinta kepada Nabi Muhammad. Ieu mah henteu bari jeung ngadengekeun lagu dangdutan nya kumarek perasaan ka Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la haula wa la quwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ma'asyiral habaibul kiram mu'azzatul kurama, para kiai, para kesepuhan, para alim ulama nuku pribados dipihormat anu hapunten namina teu disebatkeun hiji-hiji, para alim ulama na, para kiai na, para kesepuhana, da memang teu arapal saha namina-mina, jangan salahkan diriku, tidak ada tertulis di sini ya. Jadi teu disebutkeun hapunten. Kan tetapi tidak mengurangi rasa takdim dan hormat pribados ka anjeun-anjeunna mugia sing ari istiqomah para alim ulama na. Sing ari kelas, sing bagja dunia akhirat, sing dipasihan panjang yuswa fi taatillah, dipasihan rizki hissiyah wal ma'nawiyah zahiran wa batinan fi afiatin wa salamatin birahmatika ya arhamar rahimin. Dan juga tidak lupa kepada aparatur pemerintahan dari pihak sipil maupun militer yang hadir di tempat ini maupun yang tidak hadir, kita doakan di seluruh Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia aman, Indonesia damai, Indonesia sejahtera, Indonesia barakah, dan mudah-mudahan aparatur pemerintahnya semuanya dari pihak yang paling bawah sampai pihak paling atas, mudah-mudahan Allah mudahkan mereka-mereka untuk bisa mengemban amanat anu bisa ngabagjakeun masyarakat rakyat Indonesia dan bisa menjaga NKRI yang tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa yang saya hormati, saya muliakan daripada seluruh para panitia acara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW sekaligus hauliyah daripada sesepuh pondok pesantren Al-Ihsan semuanya, dari pengasuhnya khususnya Bapak Kiai Mansur, Bapak Kiai Haji Mansur sah? Oh Masya Allah, Bapak Kiai Haji Mansur beserta keluarga besarnya, istrinya dan anak-anaknya semua, santri dan santriwatinya semuanya, jamaahnya yang hadir semua, yang sudah berpartisipasi, mudah-mudahan dalam acara bahagia ini Allah bahagiakan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan ini menjadikan perantara kebaikan untuk keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ihsan, perantara kebaikan untuk bisa perantara kekabulan hajat-hajat. Hajatid dunya bil maisarah, semua hajat dunia dimudahkan oleh Allah. Wa hajatal akhirah bil maghfirah wa murafaqatal habib sallallahu alaihi wasallam, dan hajat akhirat kenging ampunan ti Gusti Allah sareng dikumpulkan sareng baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ada dua tema pada pagi hari ini, acara peringatan Maulid dan acara hauliyah. Saya akan sesingkat-singkatnya. Pertama, acara hauliyah. Acara hauliyah teh naon? Acara haul tahunan untuk doa bersama. Acara hauliyah na bid'ah, mulutna bid'ah, dua-duana
bid'ah, tapi urang mah hidup bid'ah geus kitu bae. Tapi bid'ahna anu hasanah. Kalau ada yang ngomong misalkan, oh wah di zaman Nabi na acara haul kajen teuing preketek kumaha aing. Misalkan mulut eueuh di zaman Nabi kajen teuing kumaha aing preketek, percuma rek ngadebat dulal dalil geus moal karah bisa kembali mereka pun hese kecuali hidayah dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngomong bae kieu acara hauliyah jeung acara maulid bejakeun taroskeun ka anjeunna. Yeuh tanyakeun, tahu halal tah haram gitu bae geus. Mun urang ngomong, "Cuy, kumaha urusanna ieu tahu jeung hol jeung mulut?" Nya geus ditangah jawab mereka itu haula yang mengatakan bid'ah sampai datang nyerocos sungutna monyong heuh. Caroskeun tahu halal tah haram gitu bae. Lamun anjeun ngomong halal naon maksudna nya geus jawab bae. Mun manehna ngomong halal teruskeun deui tempe halal tah haram. Nya inek nanya ka jamaah tahu halal tah haram? Tempe, kangkung, kol, genjer, cambah, sambal kacang diuleg dihijikeun jadi naon? Karedok, uleg, gado-gado. Gado-gado uleg jeung karedokna halal tah haram? Lamun tempena halal, tahuna halal, genjerna halal, kolna halal, kecambahna halal, sambal kacangna halal, dihijikeun cuman beda nama, berpindah nama setelah dijadikan satu namanya gado-gado nah halal tah haram? Nya halal. Lamun gado-gado ngomong haram berarti siap blegug. Geus puguh jeroana halal. Sarua muludan jeung hol ge kawas kitu goblok gitu. Aya acara muludan jeung hol eusina naon? Sedekah halal. Silaturahmi wajib. Naon deui? Sholawatan sae. Hadorohan bener alus. Tahlilan maca tahlil masa ngomong haram? Naon deui? Sedekah leres. Nya teh pembagi teh kumaha? Aing amplop nya sarua. Insyaallah kabeh halal. Ayeuna tahlilna halal, ngomong la ilaha illallah dzikirna halal, subhanallahna halal, sholawatna halal, sedekahna halal, silaturahmina halal. Masya Allah. Doa bersamana halal. Dijadikan hiji arana naon? Maulid bisa, tahlil bisa, haulan bisa. Ngomong haram berarti belegung. Geus teu kudu mawa dalil. Setuju? Nah, acara haulan ini sangat penting hadirin. Pentingnya untuk apa? Memang kalau dijelaskan masalah pembahasan doa, pembahasan pahala, ini akan panjang lebar. Intinya kepentingannya ini kembalinya sebenarnya bukan untuk mereka yang sudah meninggal dunia. Apalagi yang kita haulin ini orang tua atau haulin sesepuh. Yang dihaulin ini biasanya orang-orang yang soleh. Manfaatnya butuhnya untuk kita. Untuk apa? Ketika kita kalau sudah mati. Maksudnya kumaha? Kieu contoh kieu. Punten. Bapak sareng ibu munggah haji. Berangkat, belum pernah ke Mekah sebelumnya. Berangkat ke sana sama rombongan berangkatnya. Nyampe di airport Jeddah, subhanallah pisah. Nggak tahu gimana ceritanya, ujuk-ujuk urang sorangan teh jelema awam, jelema teu nyaho, jelema bodoh, jelema teu ngarti. Ketika di Jeddah bus rombongan geus mangkat, urang sorangan bae eueuh nu kenal kira-kira ceurik henteu. Jujur-jujuran bae paspor dibawa ku itu. Hayo rek ngomong naon? Aya nu ngajak ngomong bahasa Arab, "Fin entah, minen entah. Fin majmu'atak." Ha ho. Hayo cerik teh Bu, komo ibu-ibu nu boga perasaan cerik teu? Cerik bapak aing hayang wih. Betul? Mewek lalagi ge mewek. Da can kenal eueuh nu nyaho, komo kakarek pisan ka ditu. Leres? Butuh mana yang mau menolong saya? Ka ditu ka dieu teu katimu. Katimuna engke mun geus erek baralik katimu di airport. Lah, teu jadi hajina. Nya cerik. Era ongkoh tersiksa batinku. Betul? Nah, itu yang pertama cerik. Nu kadua sarua gitu ditinggalkan busna. Ya Allah, aing kumaha ye? Kakarek 5 menit ujuk-ujuk aya jalma datang.
Mana tetangga aing di dia. Geus lami gawe di dia nya tos lami ibu ebah. Cenah karena ebah. Bungan teu Bu. Bungan teu Bu. Asa boga dulur. Ditulungan moalnya pasti ditulungan. Dipeluk ayo. Ke dijajabkeun mana jamaahna. Aya naon nama travelna diteleponkeun da anjeunna geus pinter nu di dinyana. Bungan teu? Bunga asa salamet teu? Salamet. Sarua hol ge kitu. Ya sesepuh orang-orang soleh blek maot ka alam barzah, alam kubur. Oge geus nyaho alam kubur. Teu nyaho kawas kumaha. Bener. Ketika melek alah cenah eueuh nu kenal saha ieu. Pokna teh aya kiai nu di holan ku urang datang. Ya Allah ieu bapak kiai nu ku urang kamari urang hadil holna ieu. Kenal ka Pak Kiai? Nya kenal. Heuh aing ge kenal ka maneh sok ngiriman Fatihah ka urang. Bungan teh di jero kubur. Bungan teh kirim Fatihah ke Syekh Abdul Qadir Jailani, kirim Fatihah ke Sunan Gunung Jati, kirim Fatihah ke Habaib Fal Faqihil Muqaddam Al Habib Abdullah Al Haddad, Al Habib Umar bin Abdurrahman Al Atos. Unggal poe mun aya holna di mana Al Habib Abu Bakar, Habib Ali Habsyi hadir. Fungsinya untuk apa? Ketika kita mati sendirian di alam kubur, mereka orang-orang soleh yang telah berangkat duluan ke akhirat, mereka akan menyambut kita. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kajen teuing nu ngomong bid'ah mah moal disambut keun sina marewek di dieu heuh. Keun bae. Heuh nya saha da urang mah butuh pertolongan. Saha si urang? Urang mah teu boga amal, urang butuh pertolongan haula mereka ini. Nah, ini manfaatnya hauliyah dan ini salah satu bakti juga. Baktinya seorang murid ke kiainya, seorang bakti, seorang tua anak kepada kedua orang tuanya, kepada kakek-kakeknya. Jadi itu manfaat haul. Dan ingat ketika ingat haul, ingat kita ini butuh syafaat mereka. Ketika ingat haul, kita ini ingat bahwasanya hidup di dunia ini hanya sementara. Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abirus sabil. Dari hadis ini aja udah harus ngerti. Pemikiran kita harus luas, jangan sempit. Lamun sempit, akhirnya bid'ah bae nu aya. Eta biasana nu ngomong bid'ah otakna geus pacampur deket jeung bujur biasana. Gemes aing mah. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nya intina itu ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah. Mereka akan bangga dan mengenal kita ketika kita meninggal. Berpindah dari alam dunia menuju alam akhirat, kita akan disambut oleh mereka. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu yang pertama. Yang kedua, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Siapa sih yang tidak mengenal Rasulullah? Siapa sih yang tidak ingin kumpul sama Rasulullah? Siapa sih yang tidak ingin dicintai sama Nabi Muhammad? Alhamdulillah, khususnya di bumi kita Indonesia, bumi ahli sunnah wal jamaah, mereka adalah orang-orang yang terlihat ekspresi mereka secara zahir, batin masing-masingnya. Secara zahir mereka mengekspresikan mereka cinta sama Rasulullah. Mereka gembira sama Rasulullah ketika datang lahirnya Sayyiduna Muhammad SAW. Berharap kita bisa dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW, sebagaimana kita sering dengar hadis almar'u yuhsaru ma'aman ahab. Kita berharap kita tidak punya apa-apa, amal kita sedikit, wa kasbuna kullu zalal lakin lana fikal amal, tapi kita punya daripada angan-angan. Angan-angannya apa? Untuk bisa berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ekspresi ini akan menggiring kita untuk bisa kumpul kelak bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya robbal alamin. Sedikit saja karena jam sudah menunjukkan jam 11:30, jadi saya akan singkat sesingkat-singkatnya. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada beberapa golongan. Ada beberapa golongan. Aya golongan nu mimiti ya. Kumpul jeung Nabi, diuk jeung Nabi. Heeh, timulai leutik jeung Nabi. Timulai Nabi leutik. Timulai Nabi alit. Lahirnya Nabi dia tahu. Hebatnya yang namanya Muhammad dia tahu. Jujurnya yang namanya Muhammad dia tahu. Kumpul selama 40 tahun. Selama 40 tahun. Di kota Mekah. Mereka menghargai, mereka mencintai, mereka senang. Bahkan ketika mereka mau keluar kota, ya, mau dagang, orang-orang kafir Mekah ini, orang-orang Quraisy dulu sebelum dinyatakan kafir, masih orang-orang Quraisy sebelum Nabi Muhammad diutus menjadi nabi,
Mereka masih menyembah berhala. Nabi Muhammad sebelum diutus menjadi nabi, kalau mereka mau keluar kota, barang-barang berharganya dititipkan kepada siapa? Muhammad. Geus aing mah teu percaya ka pamajikan mah, percuma sok nilep cenah permajikan mah. Jadi nilep teh di zaman baheulana geus aya. Di zaman Abu Jahal teh geus aya. Embung cenah, mending nitipna ka ka Muhammad bae. Kunaon? Aman, amanah, jujur. Siapa yang tidak mengenal hebatnya, keamanannya, keistimewaannya, jujurnya, amanatnya Sayyidina Muhammad? Semuanya mengenal. Sepakat satu kota Mekah. Sampai mereka pun memberikan gelar Al-Amin. Tiba saatnya di 40 tahun. Ketika Nabi Muhammad membawa risalah dari Allah. Yang mereka sudah menyatakan percaya dan memberikan gelar Al-Amin. Golongan yang pertama mereka menolak. Ada nggak yang kayak gitu? Ada nggak yang menolak? Yang tadi nak rombongan pertama iya, anu geus mengakui Muhammad Al-Amin, terus Nabi Muhammad menyatakan risalah kepada mereka, tapi mereka menolak. Ada nggak yang kayak gini? Ada. Siapa contohnya? Abu Jahal, Abu Lahab, Uqbah bin Abi Mu'aid, Umayyah bin Khalaf, ya banyak mereka. Anehnya secara logika anehnya, 40 tahun kenal, percaya, tapi mereka menolak dalam sekejap. Ini rombongan yang pertama. Oke, pegang dulu. Ada lagi rombongan yang kedua. Kenal sama Nabi Muhammad. Duduk sama Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad membawa risalah hijrah ke Madinah, mereka menyatakan kenabiannya. Di depan Nabi Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menyatakan keislamannya secara zahir di depan Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad membawakan ayat-ayat berkumpul dengan para sahabatnya, ieu jalma-jalma golongan nu kadua pangharepna diukna. Tapi giliran di belakang Kanjeng Nabi Muhammad, waduh, buzzer ini, buzzer. Tahu buzzer? Nah, zaman ayeuna ge aya buzzer. Baheula aya, ayeuna aya. Waduh. Ngegongan, nyingsieun. Ketika Nabi Muhammad mau ngajak persiapan perang atas perintah Allah, perang Uhud nih. Geus 1000 geus ngalilu para sahabat gara-gara jalma golongan nu kadua. Erek naon ngilu maneh? Pamajikan maneh jadi janda loh. Ieu ngan 1000 itu musuhna 3000 modar sia. Nya terus terang be Nabi Muhammad ini baru membawa risalah ke Madinah. Ini perang Uhud ini pembalasan dari perang Badar. Yang orang-orang kafir itu kalah. Wah, disingsionan. Berubah kedeung direk panen lo, pakaya maneh terjadi panenna mun maneh ngilu perang. Padahal ieu jalma nu ngagrogoti ieu teh lamun nabi keur kumpul diuk panghareupna setan deh. Tapi nu kadua ieu golongan nu kadua, tapi mun erek perang digrogoti. Salat subuhna di imah bae. Tara ka masjid. Boa mah meureun teu salat subuh. Jadi kelihatan ini golongan yang kedua. Masya Allah. Sampai nu tadina 1000 orang mau perang Uhud jadi 700, nu 300 bubar. Gara-gara naon? Gara-gara golongan anu nomor 2. Wah, geus bikin kisruh di Madinah teh nomor 2 teh. Kahadenya lain kampanye nomor 1 nomor 2 ya aing kahade ya. Eueuh teu usum ya. Ini lagi menceritakan golongan nomor 2. Siapa mereka? Tadi kan mimiti Abu Jahal, Abu Lahab, abu-abu lah pokoknya mah loba. Uqbah bin Abi Mu'aid, orang-orang kafir Mekah menolak Nabi Muhammad. Yang kedua, golongan yang kedua, golongan orang-orang munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul li rombongan. Abdullah bin Ubay bin Salul. Wah, geus ieu ngagrogoti. Jadi lamun heueuh asa aing sebagai non pahlawan mun cek paribasa maju. Geus maju mah mundur manehna. Ini orang-orang yang kedua. Aing nyemak, masya Allah, mimiti mah heueuh siga nu heueuh, tapi di tukang ngagecek umat Islam. Zaman sekarang yang golongan kedua ada banyak. Masya Allah, seakan-akan dia Islam, menyatakan keislaman secara zahir, tapi batinna ngarusak Islamnya. Golongan nu kadua aya. Golongan nu katilu aya deui, kumpul sama Nabi, sholat jeung Nabi, diuk jeung Nabi, sodakohna hebat, puasana hebat, sagala-galana
hebat. Nabi pun tahu dia bukan orang munafik secara zahir dan batin. Dia betul-betul sama Allah dan Rasulnya. Bayangkan. Hebat, saim wa qaim. Saimah wa qaimah. Lain si saimah kah ada ya? Ya. Ahli puasa, ahli salat, ahli sedekah, ahli perang, teu lalakina, teu awewena. Tapi ini orang mau mati hese. Mau mati susah nyebut la ilaha illallah teh hese. La bae. Ieu golongan nu katilu. Aya teu nu kitu? Aya. Saha contohna Alqamah. Terang Alqamah. Saha Alqamah? Huwa saim, huwa qaim. Masya Allah. Huwa jahid. Mujahid. Ahli puasa. Ahli ibadah. Ahli sodakoh. Duduk jeung Nabi. Sholat 5 waktu tepat. Di masjid. Tapi aneh. Rek pae hese. Padahal ieu lain ti golongan orang-orang munafik. Ieu golongan nu katilu. Naon golongan naon? Aya. Kunaon rek pae hese? Boga masalah. Jeung saha? Jeung indungna. Masalahna gede? Henteu. Dianggap ku Alqamah teh masalah leutik. Ada 2 masalah cerita Alqamah ini. Pertama, memang dia durhaka sama orang tuanya walaupun dia anggap itu masalah kecil. Apa? Mendahulukan istrinya dibanding ibunya sampai ibunya itu sakit hati. Padahal ngan sakali miheulakeun naik ontak nalah mun paribahasa nama sok mangga neng heula. Padahal mah kuduna kumaha? Indungna heula. Padahal di situ Alqamah marah Allah, ini masalah sepele. Tapi nggak bisa menyepelekan masalah hukum Allah sekecil apapun. Kalau kita sudah menyepelekan, itu sangat besar di mata Allah Subhanahu wa taala. Jangan lihat dosanya kecil, apalagi dosanya besar, tapi lihat kita berbuat dosa kepada Dia, Allah yang Maha besar. Nah, ieu golongan nu katilu loba nu kieu. Aya nu kitu, aya. Puasa, ibadah, salat, tapi rek pae hese sampai dibacaan Yasin 7 kali teu pae-pae bib. Heunya ieu golongan nu katilu ieu teh. Kunaonnya? Berarti ieu aya masalah lamun teu jeung indungna, jeung bapakna, jeung baturna, jeung tatanggana. Buat tanyakeun ka tatanggana, kunaon cenah ieu pae hese? Heueuh aing nyeri hate ieu jalma mun meuleum sate cenah. Kebulna bae ka dieu cenah. Merek nama hantu. Bayangkan gara-gara kebul rek modar hese. Bisa jadi golongan nu nomor 3. Iya nomor 3 teh golongan hablum minannasna. Aduh. Nyungsep. Hablum minallah nama hebat. Keur mah urang hablum minallah subuh ketinggalan bae. Jeung tetangga pabeulit bae. Nya akhirna pindah ke nomor 2. Untung teh nomor 1 ge. Nomor 2 bahaya, nomor 1 juga ya. Ieu mah nya golongan sabaraha? 2,5 meureun heuh. Nu 3 mah tadi kan ahli ibadah, ahli sholat, tapi nya aya urusan jeung manusiana, jeung indungna, jeung bapakna, jeung tetanggana, jeung babaturana, jeung pamajikanna, aya hak-hak yang belum terselesaikan. Urang mah sholatna pabeulit, sodakohna medit, puasa nangan Ramadan bari jeung heueuh gegelendeng, iraha lebarana bari jeung males ibadahna, bari jeung tetangga pasea, berarti urang mah 2,5. Lain 3 deui. Ya Allah, ieu nomor 3 ge rek pae hese. Sarua aya deui awewe perempuan, Bu. Awewe teh perempuan wanita. Subhanallah. Datang seorang sahabat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, fulana binti fulan qad matat." Seorang perempuan dari wanita Ansor meninggal dunia, ya Rasulullah. Dia ahli saimah wa qaimah, dia ahli puasa, ahli ibadah, hebat ibadahna. Ya Rasulullah, la'allahu fil jannah, mungkin dia di sorga ya Rasulullah. Kata Rasulullah, la bal hiya finnar. Henteu, anjeunna ayeuna di neraka. Kunaon ya Rasulullah? Kan anjeun terang eta ahli ibadah. Heeh. Ahli ibadah. Tapi tetap mautna suul khotimah, nunggu di sidang ku Gusti Allah heula. Kunaon? Karena dia masih ada urusan sama tetangga-tetangganya. Mulutna teu bisa dijaga. Ghadzafa hadza. Ngecek ka ditu, ngecek ka dieu, ngomongkeun itu. Nya si Iroh, si Sade, Juju, Kokom, tiluan ngumpul ngomongkeun si Eti.
Aya nu kitu? Iya aneh nu tiluan teh kokom juju jeung si Iro ahli salat, ahli sedekah, tapi ngecean bae ngomongkeun gagorengan si Eti. Nya akhirna tah saur Kanjeng Nabi. Padahal ieu ahli, nah berarti nu katilu ya. Aya nu kitu aya. Nya muludan teh ya, biar kita paham kita posisi yang kemana. Ulang ngomong hayang cinta jeung Nabi, kumpul jeung Nabi, tapi masih posisina di nu katilu bae. Masih mending di nu katilu tinggal lompat ka nu kaopat. Heeh, ieu mah 2,5 hese. Nu 2 mah nya ulah atuh, masa jadi buzzer maneh heuh. Walah. Masa jadi munafik heuh, ngadu domba Islam. Masya Allah ya udah benar-benar dihinakan nanti sama Allah Ta'ala. Ulah nomor 1 nomor 2 mah ulah dilihat ieu urang teh posisinya keadaan lagi di nomor 3. Ya, lamun teh nya tilunya 2,5 tadilah. 2,5. Nya 2,5. Gitu sedekahna sabaraha? Nyumbang ka pengajian oso? Tara. Subuh jam sabaraha? Jam 8. Duha jeung subuh hiji jadi hiji. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Eta rombongan nu katilu. Rombongan nu kaopat aya deui. Ahli sodakoh, ahli perang, ahli segala-gala, hablum minallahnya beres, hablum minannasnya beres. Bahkan mereka dapat pujian dari Allah, Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Ini lihat, ruhamau bainahum. Hablum minannasnya beres. Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kan bihim khasasa. Mereka tidak memikirkan dirinya. Mereka memahami ketika Rasulullah mengatakan, jangankan sama orang lain, jangankan sama siapapun, dengan tetangganya mereka hati-hati. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jaruhu. Lihat, disangkutkan dengan keimanan dengan tetangganya. Mun marane heueuh cek Kanjeng Nabi saha-saha jalmi anu beriman ka Allah sareng hari akhir, maka mereka akan memuliakan daripada tetangganya. Sampai mengetahui makna dengan dikatakannya aljar qobladar. Tatangga heula saacan aya nu di imah. Meuleum sate, masak udang, kan ambeuna ka dieu ye. Ka tatanggana sebelum ngasih makan marab non. Ngasih makan atau marab, ngasih makan sama anak istrinya, si suami bilang, wahai istriku, jangan kasih makan anak dan yang berada di rumah ini sebelum anda membagikan kepada tetangganya. Ulah sampai ke di akhirat mana kunaon rek pae hese neraka geus dibuka gara-gara kebul sate. Ulah sampai ini Habib lamun tukang dagang sate mah beda deui tukang dagang sate mah tetanggana nu gebleg nu beda deh tukang dagang sate ngebulnya eta mah geus memang tukang dagang beda deh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya. Jadi yang keempat ini urusan vertikal sama horizontalnya beres. Siapa mereka? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Zubair, Tolha, ini semuanya mereka mendapatkan kabar-kabar gembira dari Allah. Nah ini peringatan maulid Nabi Muhammad SAW dan acara hauliyah ini ketika kita melihat sejarah salaf-salaf orang-orang soleh terdahulu yang kita oleh orang-orang soleh dan mereka para sahabat terus lebahkan Nabi Muhammad. Tujuannya untuk apa? Tujuannya untuk menjadikan kita yang nomor 4 secara vertikal dan horizontal beres. Coba introspeksi diri kita, bagaimana horizontal kita, bagaimana vertikal kita. Bagaimana hablum minallahnya kita, bagaimana hablum minannasnya kita. Kadang-kadang ya Allah, ya suatu perkara yang kecil menjadi besar gara-gara saya punya dendam dengan orang tersebut. Ya Allah. Padahal semua itu lihat akan amal ibadahnya dari urusan hablum minallahnya akan dibekukan oleh Allah sebelum urusan hablum minannasnya beres. Sarua ditangkap korupsi misalkan, korupsi ditangkap, ini belum jadi tersangka, masih jadi saksi misal, belum dijadikan tersangka, ditangkap, diamankan dulu oleh KPK, belum jadi tersangka, itu semua asetnya dibekukan tidak? Dibekukan dulu, kayak hola, ulah diutak-utik, bisik korupsi, nya dibeakeun, habis disita. Sama kita pun seperti itu hadirin.
amal-amal ibadah kita dengan urusan kita dengan Allah, sholatnya, puasanya, ngajinya, zakatnya, sodakohnya. Nanti dibekukan dulu urusan ente jeung tetangga kumaha. Ente nih kadang-kadang ya. Ente nih kadang-kadang tahu kagak nyaon teu. Iya masih dibekukan. Oh jeung tetangga gara-gara kebul nyeri hate ke di sidang di Gusti Allah. Masya Allah. Jangankan urusan kebul, jarum bae ditanya. Jarum ditanya. Baheula pernah nginjem jarum tadi balikeun, di akhirat ditanya nungguan asup sorga gara-gara jarum 500 tahun tah. Mangkana ibu sok nginjem tetangga sok. Balikeun nginjem teh. Ulah di aku geus nginjem ka laut. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai segitunya. Ya. Dibekukan sama Allah. Kalau urusan hablum minan nasya beres baru dikembalikan lagi. Mangga. Tapi kalau belum beres habis. Jadi dikatakan kata Nabi Muhammad muflis. Tahu muflis? Orang katanya Nabi Muhammad kepada para sahabatnya, apakah kalian tahu siapa itu orang yang muflis? Kata Rasulullah, kata sahabatnya, ya Rasulullah, yang kami tahu orang yang muflis itu orang la dinar wala darahim. La dinar wala darahim, enggak punya uang fulus dinar ataupun dirham. Lah kata Rasulullah, bukan itu orang yang muflis. Nanti ja'a fi yaumil qiyamah, datang di hari kiamat, mereka bawa sodakohnya segunung, bawa ibadahnya segunung, bawa puasanya segunung, bawa sholatnya segunung. Tapi Masya Allah, itu amalan-amalan pahalanya akan habis, hilang begitu saja. Akan diberikan kepada orang-orang yang telah engkau sakiti. Yang telah engkau sakiti. Dibikin, misalkan Otong jeung si Junen. Si Otong ahli ibadah, tapi gawena si Otong nyerikeun hate bae, ngomongkeun si Junet bae kagorengana. Beb, ngomongkeun batur teh kan kadang-kadang ada yang diperbolehkan, ada. Tapi itu ada hukum dalam syariatnya, henteu padu bae, kudu belajar heula. Ulah sok ngadalil bari jeung teu nyaho. Akan disidang sama Allah. Eta pahala si Otong dibikeun kabeh ka si Junet. Dosa si Junet dibikin kabeh kasih Otong. Matinya Islam, tapi dikebugan heula ku Gusti Allah di akhirat dibereskeun. Sorga mah sorga, tapi kan lila daek jutaan tahun di neraka. Heunya embung. Nyanggeus bib tenang, aya syafaat Kanjeng Nabi. Syafaat itu urusan ente sama Allah, Nabi bisa nolong. Insya Allah. Tapi kalau urusan sama manusia, cek Nabi nya bereskeun heula. Ieu ge sarua umat urang, ieu ge sarua umat urang. Makanya jangan macem-macem. Ieu urang masih golongan rombongan nu kadua 2,5 jeung 3. 3,5 saeutik komo 4 hese. Ayeuna peringatan Maulid kudu bisa paling henteu kudu nomor 3,5 erek menuju 4. Gagian 3,5 teh maksudna mah kalau masih punya salah peringatan Maulid hayang ngimpi Nabi, hayang kumpul jeung Nabi, tapi masih ribut jeung tetanggana moal karang ngimpi Nabi, tetangga modar ge. Moal. Sholawat terus, nya geus sholawat teh biar kita ini akur sama tetangga. Enggak, kenapa? Sholawat itu adalah cahaya. Cahaya itu yang menyirami hati. Ketika hati bersih, hatinya suci, berkat sholawat kepada Nabi, mereka mau menghidupkan sunnah. Dan sunnah itu adalah cahaya. Dengan sunnah bisa membersihkan hati. Insya Allah kata tanggana akur. Insya Allah jeung masyarakatna akur. Insya Allah jeung keluargana akur. Di situ Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi hadirin kudu berusaha bisa nu nomor 4. Kumaha carana nyaeta lamun hayang nu nomor 4 lihat para sahabat Rasulullah. Bersihkan hatinya, sucikan hatinya. Momentum Maulid Nabi Muhammad, perbanyak sholawat dan hidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini orang-orang soleh acara haul, siapapun yang dihaulinya itu mereka begitu, tidak melangkah mereka kecuali langkahnya ingin seperti yang nomor 4, seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan yang lainnya. Mereka tidak melangkah kecuali langkahnya itu didasari dengan sunnah Rasulullah dan didasari dengan niat yang baik, datang kepada Allah yang baik-baik. Datang kepada Allah yang baik dengan sungguh-sungguh. Karena ini petunjuk dari Allah. Mereka akan dapat petunjuk dari Allah kalau dia datang sama Allah, datangnya sungguh. Jadi tilu nu kudu cepeng teh. Pertama
sunnah dihirupkeun, nu kadua sholawat, anu katilu datang ka Gusti Allah teh maksudna teh datangna nya ulah indah. Maksudna naon? Boga niat anu lillahi ta'ala. Nyanggeus bib mun kitu Habib ge ceramah-ceramah teh lillahi ta'ala bae ulah dibayar. Nyanggeus teu naon aing mah teu dibayar ge asal pamajikan aing ge lillahi ta'ala teu diparab. Meuli bensin ge aing teu diminta bayaran. Kakarek. Ini bukan masalah ranah daripada ikhlas di sini. Ya. Kecuali kalau kiainya, dai-nya, habaibna rek diundang amplopan sabaraha. Mending undang aing, Bib paling mere 5 juta. Ah kurang aing mah 10 hayangna. Nah, iya udah tawar-tawaran gini berarti ini bajingan. Setan, ini ulah baksu. Pokoknya jadi kumaha Habibnya narimakeun, rek saeutik narima, rek gede narima. Pokoknya nyirikeun bae lamun merena saeutik berarti medit sahibul betna gitu bae geus. Gampang. Mun merena gede berarti dermawan. Geus gampang. Da pahala ge balikna ka aranjeuna. Tapi tolong kan gitu ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi intinya sholawat yang banyak, sunnah dihidupkan. Ini orang-orang soleh seperti itu yang dihaulinya. Kenapa? Ini ketika hatinya bersih, urusan hablum minallahnya enteng, harusna hablum minannasnya enteng. Insya Allah kita nomor 4 bisa kumpul sama Nabi. Dan yang terpenting, datangnya kepada Allah itu bukan datangnya pura-pura. Maksudnya niat baik. Ini adalah kunci hidayah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang datang kepada Allah, datangnya sungguh-sungguh, tidak pura-pura, dia akan mendapatkan petunjuk dari Allah. Lihat mereka. Orang-orang soleh datang sama Allah sungguh-sungguh ya dapat petunjuk. Hirupna barokah. Gawe di mana kiai? Teboga dagangan, teboga naon, tapi menang segala-gala. Ketentraman dan ketenangan jiwa Allah berikan. Petunjuk dari Gusti Allah. Berarti masih ketika Allah mengatakan, datang sama Allah sungguh-sungguh. Berarti ada orang yang datang sama Allah tidak sungguh-sungguh. Ayat anu gitu. Ayat. Ngilu pengajian ngilu. Kan pengajian ka Gusti Allah dongkap. Tapi pengajianna aya gaduh tujuan. Rek naon rek nyalonkeun kugu aing mah. Rek nyalonkeun bupati. Rek nyalonkeun dewan. Rek nyalonkeun presiden. Jadi datang ke Gusti Allah. Tapi datangna pura-pura. Ya terlihat orang yang pura-pura itu terlihat hadirin. Oh enggak Bib, kalau sudah jadi saya enggak datang itu bukan saya enggak ingin datang, tapi sibuknya mangga kumaha ibu eta mah. Kumaha bapak. Tapi nya kudu ngarti, kudu aya waktos aya kamari keur kampanye kan leuwih sibuk sebenarnya. Karena saya pengalaman pribadi, Pak. Pengalaman pribadi. Betul ini kata Allah, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mafhum mukhalafahnya berarti ada orang yang datang sama Allah tapi datangnya bukan untuk Allah. Datangnya untuk apa? Pribadinya, untuk golongannya, untuk ormasnya, untuk partainya. Naudzubillah. Bukan untuk Allah. Kalau untuk Allah, dia bakal diberi hidayah, pasti mereka akan mendapatkan cahaya. Urusan hablum minallahnya beres, urusan hablum minannasnya bakalan beres. Saya kasih cerita terakhir Ibu. Cerita terakhir, ini jam 12. Cerita terakhir. Ini pengalaman pribadi saya. Saya diundang di luar Jawa. Ya adzannya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu rabb hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah di zainam Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi rafiyah wa maqam madani rahman rahim ya rahman rahim ya rabbi fil wali walidayya rabbi fil wali walidayya rabbi fil wali walidayya rahamhum kama rabbawna shighara rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar kama salah Allahumma sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Saya kasih cerita pengalaman pribadi saya biar ibu dan bapak tahu. Bukan hanya saya mengatakan kepada mereka para pejabat atau siapapun, semuanya. Jangan sampai kita datang kepada Allah datangnya pura-pura, tapi semuanya kita untuk Allah Subhanahu wa taala. Ini yang akan mendatangkan petunjuk dari Allah untuk kita, keluarga kita. Apapun pekerjaannya, mau ulamanya, mau ustadznya, mau petaninya, mau jaga tokonya, mau aparatur pemerintahnya, tolong mereka ketika bekerja semua niatkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Saya pengalaman pribadi, kenapa saya cerita begitu? Mereka datang sama Allah tapi datangnya pura-pura. Mun rek nyalonkeun bae datang teh geus nyalonkeun mah poho deui cenah. Memang kenyataan.
Kenyataan naon? Abi nuju diundang di ulam di luar Jawa. Berangkat, dijemput. Turun dari airport, dijemput pakai mobil, jemput. Sebelum masuk ke rumahnya dimasukkan dulu ke masjid. Bilang, "Beb, ini masjid nanti malam acara di sini." "Oh iya," saya bilang. Apa yang saya miris hati nyeri. Aduh, ningali karpetna barolong, Pak. Ya Allah, cek interek acara. Nanti malam acara kayak gini. Yang gimana, Beb? Nggak ada, Beb, cenah. Tetangga ge cenah minjem mangge palingnya saeutik di tukang masih barolong cenah. Aduh, jeung nambalan tukang. Jero hate ieu mah. Bikeun bae kitu amplopna cek aing teh. Tapi aing ge butuh. Ada blak-blakan bae Habib ge badusa sarua. Keur mah ieu undangan Kerma ieu teh undangan awal-awal geus corona amplop eueuh, duit beak. Bari jeung hate teh wah geus gelut ieu antara malaikat jeung jurig hate teh. Bikeun teu. Ya lumayan di luar Jawa mah amplopna gede bikeun teu. Nu meunang jurig. Eleh mah cek teh geus lah heman bawa balik bae. Aing ge butuh balik aing teh. Daripada urang mikeun kapaksa teu ikhlas, bawa balik bae aing. Dan dianya juga nggak minta, cuman ini mah inisiatif. Akhirnya saya pulang. 3 bulan diundang lagi. Nah, 3 bulan ti undangan eta mah geus loba undangan. Geus loba ceramah, amplop geus karandel lah. Insyaallah sudah bisa napas, sudah bisa nyengir. Sudah bisa. Masyaallah diundang deui subhanallah kajadianna di masjid eta deui. Begitu saya tutup telepon geus niat amplopna ku aing dibikeun ayeuna. Geus bikeun bae. Malaikat na menang ayeuna. Da setan geus loba duit sih. Geus dibikeun, geus niat mangkat saminggu teh mangkat. Nyampe sana tetap acaranya di masjid itu. Tadi bulan Mulud, ayeuna bulan Rajab. Pas lihat, cih, karpetna geus alus ayeuna mah. Duit aing salamet berarti. Alhamdulillah cek aing. Nah ini lihat. Niat menang niat ge menang pahala. Tapi jangan memanipulasi Gusti Allah ya. Saya dalam hati aduh geus lah mending dibikin anu sejen ya. Mending dibikin terus boga cek naon. Bos. Niatul mukmin khairun min amali. Pahalana meunang duitna tetep aya. Tapi jangan memanipulasi geus lah mun kitu mah cenah umat Kanjeng Nabi mah bating ku saukur niat bae ge meunang pahala. Aya jalma nu datang ka masjid mau duit 2 juta hareupeun masjid nyekel duitna balik deui. Geus nawaitu cenah geus meunang cenah. Lah hanya beda. Nu disebut niatul mukmin khairun min amali, niat seorang mukmin itu lebih baik dapat daripada amalnya. Walaupun dia belum beramal tapi udah niat dia dapat pahala kalau ada 2 syarat. Ada sabaraha? Memang anjeunna teu gablek duit, teu boga duit. Aduh urang hayang ningali pasantren deui eueuh kurang alus eta masjidna. Aing mun boga duit hayang nyumbang. Hayang nyumbang 10 juta tapi boga duit tangan 100.000 berean 100.000 nabikeun pahala da menang 10 juta 100.000 tapi memang anjeunna betul-betul teu boga duit ieu mangan saukur niat ya tapi duit loba tapi teu dibikeunnya moal eta mah nipu Gusti Allah nya disengseureikeun Gusti Allah na ge sia mah rek nipu nya moal meunang hidayah nu aya nyungsep. Atau syarat yang kedua, kalau yang kedua itu dia sudah berusaha. Subhanallah di tengah-tengah jalan duitnya leungit. Respect mere duit. Boga duit 2 juta erek nyumbang cenah Pak Kiai ke pondok pesantren Al Ihsan, Aisan. Kakarek bah areupang duitna cih murah ka mana? Nya teu jadi balik deui. Tapi pahalana menang. Ulah manipulasi geus meunang mau duit hareupeun pondok pesantren Al Ihsan, nawaitu mere ka Al Ihsan balik deui. Nya beda. Masya Allah. Ini satu keistimewaan. Saya bilang alhamdulillah. Saya tanya sama imam masjid, karpetna di mana ya alus nama? Mohon bib alhamdulillah aya calon bupati, calon ya. Merean, bukan masjid ini ada 5 masjid di sini dikasih semua. Oh alhamdulillah saya bilang. Guys, Lebaran Idul Fitri halal bihalal diundang deui. Asup ka ditu teh naon karpetna bolong deui. Cih. Kamari nu mana nu ti bupati? Calon bupati. Mohon bib calon bupatina eleh dicokot deui cenah. Lah ayah nu gitu. Memang benar datang ke Gusti Allah sedekah buat masjid. Tapi datangnya pura-pura, bukan karena Gusti
Allah. Yang nggak bakal dapat hidayah. Orang yang dapat hidayah itu yang datang betul-betul kepada Gusti Allah. Oleh karena itu hayu rubah niat kita di tahun sekarang ini bulan Maulid, niat yang baik. Banyakin sholawatnya, hidupkan sunnah Rasulullah dari sesuatu yang kecil dulu. Nges ulang ngomongkan sunnah tahajud negara dek nges. Komo desalakina bu cenah sunnah kawin deui geus kalau denge sia gitu ngomong sunnah kawin deui ulah ngomong sunnah kawin deui ya make sendal copot sendal kiri jeung kanan heula ulah poho bapak gitu. Bapak malah nek ngomong sunnah nafsu gitu ka awewe heuh. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, hidupkan dari sesuatu yang kecil. Kita jadikan momentum sebulan ini kita bisa melihat wajah Nabi Muhammad. Kalau semuanya orang-orang Indonesia bisa menghidupkan sunnah, banyakin sholawat, niat yang benar untuk Allah, insya Allah Indonesia aman. Moal pabarelit teh moal para sehat teh moal, eta nu bazar-bazar nyieun hoak-hoak geus kedereun. Kenapa? Karena mereka penuh dikelilingi dengan cahaya rahmah, dengan cahaya kasih sayang Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo sama-sama kita meminta dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala di kesempatan yang baik ini, di kesempatan yang penuh dengan kasih sayang barakah pada siang hari ini. Ya Allah, tidak keluar dari tempat ini kecuali Engkau sudah ampuni dosa-dosa kita semua. Tidak keluar dari tempat ini kecuali Allah sudah angkat derajat kita semua. Tidak keluar dari tempat ini ya Allah, harapan kami bisa dikumpulkan bersama Nabi Muhammad dengan orang-orang soleh, dengan orang aulia Allah. Tidak keluar dari tempat ini kecuali Engkau sudah catat ya Allah, kami adalah orang-orang yang mencintaimu dan mencintai kasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ala mana salafuna salihun wa ala mana wa habib Umar wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.